Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, waktu urang teu karasa. Ternyata urang geus aya di penghujung bulan Sya'ban. Aya anu mikiran bae dek datang bulan Ramadan teh. Aya nu mikiran awak, duh aing mah ya awak teu pati sehat, hayang puasa di bulan Ramadan deres keneh. Aya nu mikiran duh urut balanja tahun kamari ge can impas, datang deui ya Ramadan. Pamajikan geus ngagereng bae hayang meuli kutang dua. Aya anu dek datang Ramadan teh kabingungan, hiji di PHK, kontrakan can kabayar, balik ka Lampung, di Lampung ge keur paili, ka Medan, ke Palembang, ah mending maling bae di dieu lah, motor maling, motor gitu bae, macem-macem datang bulan Ramadan. Aya anu bunga, alhamdulillah aing mah datang Ramadan teh senang. Kunaon emang hees kita subuh hudang-hudang jam 5.30 mantep tuh nu ngaganggu ngahaja we nya nu ngonci maneh. Pamajikan lagi geus bingungeun, gateung mah eleh ieu mah ngelehkeun gateung. Aya nu kos kitu, aya nu bunga bulan Ramadan teh senang aing mah deuk datang Ramadan teh. Kunaon? Buka macem-macem, geus teh, kopi, susu, rujak eta be nu kararasakeun. Ih bangonan nu karituna bae puasa teh. Sedangkan cak Kangjeng Nabi, man fariha bidukhuli Ramadan harramahullahu jasadahu 'alan niran. Bahu lain lalagaan. Jelema nu bunga kadatangan Ramadan haram awakna asup ka neraka. Beuh pohara jas. Antak tadi ge aya nu bunga deuk hees bae, nu bunga lantaran buka macem-macem, nu bingung urut tahun kamari can impas, aya anu di PHK macem-macem. Tahun bener teh mah kabeh. Oh nu bener. Nu bener mah bunga kedatangan bulan Ramadan dek disambut Ramadan teh. Moal eleh ku nyambut kabogoh urang. Mun urang dek kadatangan kabogoh urang, dek kadatangan bebene urang, beuh sapoe eta mandi 17 kali. 17 kali. Oh, gogosok dage make batu bangkong, ajur awak ujian. Tadek nyambut kadatangan kabogoh teh kos kitu. Ulah aya kokotor saetik-setik acan. Besi kabogoh kecewaeun. Pokona mah dek kadatangan kabogoh poe Sabtu ti subuh mandi deui, mandi deui. Di samping mandi deui ngacak deui, ngaca di tukang hareup. Ngaca na ge teu cukup di hareup, di tukang, di kacaan. Sesengitan, geus puguh bangsa nu sok babauan mah. Ieu mah geus macem-macem sesengitan malik hangru deui. Loba teuing sesegitan. Ini jambut kabogoh teh pohara. Nu aya mah komo disuguh-suguhkeun, nu eueuh ge diaya-ayakeun, bahkan berani maling jang kabogoh. Di warung di deuleu tukang warungna, eueuh ieu tukang warungna, jeruk apel dicokot. Dipaling jang kabogoh, berani teh kos kitu tah. Pokona mah kajeun teuing batur kecewa ge asal kabogoh ulah kecewa, nyambutna pohara jasa. Santri mah lamun naon gitu pertemuan jeung kabogohna haju ka kolot sieun pan minta duit, eta kitab nu geus dicoret dijual. Dijual we tafsir Munir jual. Gampang aing meuli deui engke. Penting ieu we nutupan kabogoh bae. Pan belon teh santri teh. Belon geus pokona teu belon teh naon kitu bae geus. Jual. Geus buku atuh samping mah teh geus biasa. Iya, Pak, kitab tafsir Munir dijual bae. Tuh, eta naon eta nyambut kabogoh pohara jasa. Nah, ieu ge urang deuk nyambut bulan Ramadan kudu ngaleuwihan tibatan nyambut kabogoh. Sebab ari itu mah urusanna jeung makhluk, ieu mah urusanna jeung Khaliq, jeung Gusti Allah. Allah anu nyahoeun ka urang. Nyambut henteuna bunga henteuna mapag jeung henteuna Allah lah dunya. Sedangkan Allah mah geus ngajelaskeun as-saumu li wa ana ajzi bihi, puasa mah nu aing ulah nyaho sia mah, sia mah laksanakeun bae. Urusan-urusan ganjarana aing nu bakal mere ka sia wa ana ajzi bihi, teu dijelaskeun sabaraha sabaraha. Derajat-derajat teu dijelaskeun. Ulah hayal nyaho pokona mah sia mah puasa bae eta mah. Nu aing aing nu bakal malesna sia mah puasa bae kajeun ESPG subuh hudang magrib no problem. Aduh, asana SKB mah. Lantaran hebatan hees puasa teh di akhir zaman kiamat dibanding jeung bentak. Modelan kene ngees, ngees tah bahasa Tangerang ngees tah. Perkaleran ngees. Dititah hees ge mung ngees bae. Eta bahasa ulah dileungitkeun tah. Asli penduduk pedalaman Tangerang eta ngees. Aduh. Tah ieu ye dibandingkeun jeung hudang hebatan kene hees. Hees bareup bada subuh hudang zohor teu make salat rawatib rawatib acan. Sunah teu make geus. Wudu bari rada peureum saeutik. Sholli fardhu zuhri arba teu berjamaah. Allahu akbar. Hampir teu salam hees deui hampir. Anu tetep salam ya. Waalaikumsalam golepak lagi. Teu maca istighfar teu maca subhanallah langsung di dinya keneh di sajadah. Nah, hudang asar. Kacai deui semua peureum sholli fardhu asri Allahu akbar. Likum-likum brek deui hees. Hudang magrib geus disadiakeun kopi, susu, teh segala rupa rujak. Rujak ge nya mah embung gelas leutik nu gede. Dua, dua, dua. Wah, jasa. Gedean kene ganjaran si eta dibandingkeun jeung nu hudang ti isuk nonton TV bae. Terus datang ke zohor nonton TV, datang ke asar atawa atawa aki-aki ai nonton TV mah henteu ngan cicing di hareupeun jalan, ai leungeun mah nyekelan tasbih, ai mata kasih embah blon dah. Eta aki-aki eta blon di Cikupa, di Cilongok henteu. Cilongok mah eueuh nu kitu, eueuh nu neuleukeun paling nyekel nya mah. Lebih parah tah. Perbandingkan sing hade urang puasa urang supaya rapi, supaya mantep. Abeh nu enggeus-enggeus malah atuh geus kuari ka hareup supaya rada bagus. Ieu mah kudu jang aki-aki bae. Nu pasti jasa moal datang ka Ramadan hareup kitu bae lah geus. Geus cenah mah geus nyaho tamat nyaho teu Ramadan ge ieu. Kabur dikubur. Kudu boga perasaan kos kitu, mun boga perasaan aing asana panjang keneh umur panjang keneh, bloon teh aki-aki. Tambahan bloon bin goblok teh aki-aki. Kudu boga perasaan asana aing moal datang deui ka Ramadan hareup duh dek nyaan lah aing mah. Tuh, kudu kitu. Sambut Ramadan. Quran geura di mana tak Quran kuari? Di mana? Tanyakeun ka incu. Incu Quran di mana? Quran sah, Quran aki nu kamari teh di luhur kamari teh dijual. Sial teh incu deui saruana jeung bapak kolot teh bloon kabeh. Siapkeun Quran lah cenah kiai geus teu bisa majahat, geus teu kadeuleu ka kaca. Ge cenah atuh geus teu bisa hese balelo. Deuleukeun we deuleukeun. Deuleukeun Quran teh kudu dibaca, buka deuleukeun, beres. Ge aya incu bah malik bah. Palingan hese dibacana tuh malik ieu. Salah inget maca koran teh, oh budak cenah. Bebeja ka babaturanana ka anak. Maka rame jasa kurang mobil tibalik kabeh. Mana cek incunan tibalik. Salah maca. Kadang koran anu tibalik. Ai kolot baheula mah kos kitu. Nah, ieu sambut Ramadan atuh moal bisa nyambut ka Ramadan mun teu nyaho darjah kaunggulan Ramadan. Urang dek datang lurah teu nyaho eta lurah atuh biasa bae orang pajar hansip. Biasa bae. Dek datang camat teu nyaho eta camat jeung kadar keagungan camat datang ka mana teu nyaho atuh biasa bae malah mah teu ditanya ku urang. Dek datang bupati teu nyaho kemuliaan bupati keagungan bupati moal disambut atuh. Kitu kene dek datang presiden teu nyaho keutamaan presiden keunggulan presiden biasa bae. Tapi lamun nyaho, wow, ieu bos. Di mana datang sok burak bere. Bahkan nyana nanya, ieu nu saha tanah, ieu nu saha tanah. Ukur. Puh, mantap jasa ieu. Beli geus ku sia. Ai bapak aing mah teu jeung sit doang. Bos bloon di mah kos kieu mah. Nyahoeun bahwa ieu mawa keberkahan-keberkahan waktu dihormat. Jadi urang ngahormat teh ketika nyaho, ieu teh bupati anu menyelesaikan urusan-urusan di kota Tangerang, Kabupaten Tangerang. Berbagai urusan, berbagai sektor kunyana di urusan perpolitikan rapi, tataanana, perekonomian rapi, jalan ge disambung-sambungkeun dan nyambungkeunana teu rata. Ieu bupati bego ieu. Bupati tah lain urusan aing tah mah urusan PJ tah mah urusan PJKA, PJKA kareta tuh PJKA mah. Urusan PU, tah ieu PU na bloon kabeh. Mun teu bisa bebeja ka aing atuh. Ku aing diurus. Pokona mah ieu ulah datang ka nungtek ieu tah. Nungtek bejakeun ka bupati tah bloon tah. Lain bupati nu bloon tah si eta na. Atuh hajuna mapan kabehan. Pancen kiai harenges amat teu nyahoeun nya nama nu laporan ka aing. Nu ngaguling sabaraha urang nu menta cai ka aing. Aju nyana teu boga duit menta ka dokter ka aing pan menta nyana teu nyahoeun pan. Aing tampiling bisa ku aing bisa. Ye, Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Kurang nih ragag tuh di mana? Tuh di nu sambungan teh kiai atuh pan bebeja ka dieu menta jang meuli eta jang sakene. Ieu atuh pan bebeja ka dieu tuh boga duit. Aja pedal dah rusak. Yo. Ngan teu ngendong doang di imah. Mantap aing ngabejaan ge kos kitu. Teu percaya didatangkeun ku aing jelema na tah. Ditengetkeun dicekal. Ieu sia urang mana? Urang anu. Ieu sia urang anu. Lain sa urang. Lamun itu teu percaya, beusi bupati teu percaya. Tah rakyat sia tah tah. Bego beureum. Deui atuh nyana ti loka jalan apa ka mana sih leulempangan ka Bandung bae teh naon. Sambungan rapihan. Rakyat leutik ye nu ngaguling loba jasa. Santri aing aya nu ngaguling. Santri. Aduh, jalan ngaji ka dieu teh ngaguling. Di deuleu ieu kiai bengkak saya nggak ngaji-ngaji cenah ieu. Emang kenapa? Sakit ini. Emang kenapa? Jatuh di sambungan yang begitu. Aing ngaju gerget ke bupati namanya cial teh bupati. Ya ulah ka bupati atuh ka urusan PU atuh pan urusannya anak kabehan. Ih, tah rapihan besi ke bulan puasanya leuleus ngaguling deui. Jauh keutamaan pejabat ieu nu sok uras-urus politik, ekonomi, budaya dan berbagai keistimewaan-keistimewaan nu lancar. Urang ngahormat ka nyana. Sambut ku urang nyaho lantaran istimewa jasa. Teh Bung Karno mah digogorengnya tetap bagus bae. Heran. Berbagai sektor ngagogoreng Bung Karno, niatan nu lurus tetap telas ku digogoreng Bung Karno teh. Mantep bagus bae. Geus puguh ku bangsa birokrat mah digogoreng. Geus PKI lah tetep bae unggul bae. Menang sata unggul kena Allah. Lawan ku sia Bung Karno moal bisa kajen ku kumaha ge. Lantaran niatanana mulus karasa ku urang kabehan. Geus dicitak gorengkeun Bung Karno, PKI keun dan lain sebagainya bagus bae. Soeharto baguskeun jore bae. Heran tah tangkal Golkar tah goreng bae. Ini ini. Aduh, haji pudoli asup Golkar deh. Beres. Cek pudoli henteu aing mah duitna doang. Akur. Wah anjing haji pendi lah teu bareres. Nah, iya sambut. Deuk kumaha nyambut da? Kanyahokeun heula keistimewaan Ramadan. Aya naon di jero bulan Ramadan hingga haram ka neraka? Teh berarti lain lalawara. Nah, urang mah pokona sambut Ramadan. Oke, bakal dicaritakeun minggu hareup. Jadi bakal syukur aba-aba doang. Ya minggu hareup urang nyaritakeun keutamaan Ramadan, syarat rukun puasa. Ieu mah siap-siap ke minggu hareup urang penutupan pengajian ngebahas tentang Ramadan. Waduh, ngabesa. Sial jasa aing ngabesan ieu. Ha, ha, coba nyana beratan ke Ramadan tak beratan ka ngabesan coba aja. Iya bae carita bahwa ke urang minggu hareup urang ngabahas tentang Ramadan, kadar keunggulan Ramadan kumaha sehingga urang bisa ngahormat ke bulan suci Ramadan hingga ku ngahormatna mapan bunga di papag Ramadan haram ka neraka. Mata kemun aya jelema bunga jasa deuk datang na Ramadan sehingga kunyana di papag hayal gegeraan datang Ramadan 5 poe deui ka Ramadan paeh surga lantaran geus bunga jasa dek datang Ramadan can kaburu Ramadan datang nyana ku ngahormat ka hormatna mapag bulan Ramadan paeh 5 poe deui surga. Nah maningan paeh tah memeh Ramadan maningan datang ka Ramadan. Cek aja pene puyeng aing ge kan. Tuh basana model nu kolot mending paeh. Paeh lah cek nya lah geus teu puasa tapi sorga kan mantep. Aduh tetep atuh paeh mah janu Allah yuhyi wa yumiit. Eta mah ngan sakadar deuk datang ka mana urang mapag kedatangan bulan suci Ramadan. Tanyakeunlah ka diri urang, ai aing si bunga tante deuk datang Ramadan. Jabongan awak sia mah ku tolol-tolol teuing. Eueuh bunga teh sia mah. Lapar cakena. Nyawa sorangan pan beuteung teh teu kuat asal datang ka jam 11 bae hajuna. Rapet. Rapet beuteung. Jubata kiceup kiceup. Teh teh di dinyana doang tah aing mah teh nu teu kuat teh tah. Aduh. Mangkana keistimewaan puasa mah makin lapar makin gede ganjaran, makin dahaga makin hebat ganjaran Ramadan. Lamun teu ngarasa lapar teu ngarasa dahaga leutik ganjaranana. Jadi kudu karasa lapar, aya teu karasa lapar teu karasa dahaga mah atuh berarti kos teu puasa kan. Ieu mah karasa ngangkat ge ngangkat ngangkat. Angkat leungeun. Kuna aing puasa teu kuat ya saya. Pulpen ge pulpen kudu leungeun. Sama lain puasa gering mah. Tah makin karasa lapar jeung dahaga makin perhatian gede. Sedangkan niatan puasa teh aya nu ngambelan malaikat. Pan malaikat teh aya malaikat raqib, aya malaikat atid. Malaikat raqib belah katuhu, malaikat atid belah kenca. Mayalfizu min qaulin illa ladai raqibun atid. Tugasnya na nuliskeun raqib, nuliskeun nu bagus-bagus, atid nuliskeun nu goreng-goreng. Geus pada nyaho tah mah. Ieu mah aya satu pertanyaan. Ari eta nu zikir di jero hate ditulis apa henteu? Pan mah teu kadenge teu kacarita. Urang mun ditanya kos kitu moal bisa jawab. Nyahonya. Ya nu diomong nu ditulis mah pagawean nyata jeung omongan. Nah, nu zikir khofi aulia, para aulia Allah, para sholihin, pan mah di jero hate. Cicing be sungut nama balem matana kadang perem, tapi kan jero hatena zikir ka Gusti Allah. Tak eta tak katulis tante ku malaikat. Tah eta lah nu jadi permasalahan. Cek sa ulama henteu lantaran tamat teu kajahoan ku malaikat. Cek sa ulama tulis. Ditulis kumaha? Ditulis bae tetep. Nyana nulis naon? Nulis aambean malaikat. Hate urang teh teh kajeun teuing henteu ngomong sungut kaambe ku malaikat. Mun Quran kaambe Quran, mun sholawat kaambe sholawat, mun zikir kaambe zikir. Niatan ge di jero hate, mun niatan ibadah langsung kaambe ku malaikat, mun niatan maling hangru. Malaikat hangru amat deh. Nah, Ki Haji boga SMS-an jeung jahe. Wah, pahit ya mah pahit. Cek malaikat pahit amat sih Ki Haji kolot-kolot. Kaambe tak ku malaikat hate-hate urang teh niatan nu bagus di jero hate teh kaambe ku malaikat. Nu mantak kurang kumaha kiai ilmuna hebat jasa. Mun nyaritakeun tafsir, nyaritakeun hadis, usul fikih, wah hebat jasa, alatna luar biasa. Tapi teu ngeunaheun didengekeunana kunaon eta kaambeuna ku malaikat lain ngaji Golkar, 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 Golkar. Cak malaikat bau Golkar. Bau PDI jerona, bau PKB jerona, bau organisasi kaambe ku malaikat lain ngaji tapi bau kepentingan-kepentingan. Kamu jitu ngajina tetap teu ngeunaheun kadegena sebab niatana lain deuk ka Allah. Lempengkeun, bukakeun hate bersihan, breh dikawuhkeun. Pertama diri aing nu deuk ka Allah. Dua batur deuk naluturkeun deuk los pokona mah aing mah ka Allah bae. Cek malaikat, ieu mah seungit ye. Mah seungit ye beda ye. Waduh, barang dibere ku bupati rada bau ye. Rada bau, waduh, pilpres gede berena bau bentek ieu ye. Bau bentek geus meunang can bau bau ieu mah ye. Waduh bedak dilarang kuari mah. Ulah main duit. Cilaka atuh main duit terus bae. Urang kuari teh nyaho kan, kok ieu can turun-turun cenah duit. Aya teh kiai nu ngomong kitu belum teh kiai. Masyarakat baca nu ngomong kiai dan kiai pan biasana mah geus rada haneut ieu mah eueuh. Antaran kuari mah KPK awas nyana ngaluarkeun duit, nah ieu borgol langsung. Ieu mah kudu geus pilihan nurani. Tuh, kontek si hade, hati-hati. Ieu sebuah negara, wah dipuasa ka negara mantep ya. Nya, nah ieu hate urang kaambe ku malaikat. Mantak seringkeun tafakur ka Gusti Allah besi salah loyog hate. Hayang mulia, hayang agung, hayang oh macem-macem di luar lillahi ta'ala kaambe na lain deui ge ku malaikat. Asal malaikat ngambe na teu seungit nyana pidato. Pidatonya ada di langit. Wahai para malaikat-malaikat, di dunia aya jelema bisa ngaji mah ngan hangru ka ambeuna. Nu mana? Tuh, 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 tuh. Oh, eta oh. Oh, nu sok babarengan jeung bupati. Iya tah. Oh, nu sok kampanye teh. Iya betul. Iya tah. Hangru ka ambeuna. Malaikat ge di ditu pidato deui ulah didareuketan budak tah mah hangru bau bentek. Malaikat pidato. Tapi lamun nu bagus, we para malaikat itu mah seungit jasa tuh komo kelekna seungit wae ka niatanana bagus. Quran ka ambe Quran, sholawat ka ambe sholawat, zikir ka ambe zikir, niatan bagus ka ambe ku malaikat, niatan goreng ka ambe ku hati-hati hati. Mantak innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah henteu neuleuh rupa jeung jasad tapi nu dideuleuh hate. Geus Allah neuleukeun ka qalbu urang ka mana loyog sia salila hirup, na ngahirupkeun aing sia, deuk dikawanakeun sia ke panggih sia jeung aing ka jeung kumaha. Engke kapanggih sia jeung aing. Aing mah nanya bae melalui malaikat padahal mah aing leuwih nyaho. Ayo urang ketika amprok jeung Gusti Allah geus dikajahokeun ku Gusti Allah. Aduh, luyag loyog hate urang. Ye di bulan Ramadan maksudna urang bersihan. Geus lah nu geus mah. Gusti nu geus mah geus bae teh mah hampura Gusti. Ih, atuh aing mah ngampura. Emang aing tetangga sia. Emang aing cara tetangga sia tilok ngahampura. Aing mah ngahampura aing mah pangeran. Dosa sia gede ge dihampura bae. Geus atuh abdi deuk ngelempeng-lempeng diri deuk nyambut bulan Ramadan tah. Dipersiapkeun ti kuari keneh hate urang bukakeun lempengkeun rapihan. Kabita amat mun dongeng-dongeng para sahabat, para tabiin, para solihin di bulan Ramadan teh meunang Lailatul Qadar. Aing mah bejana be ye datang ka huisan ye tareh paeh can pernah manggih Lailatul Qadar. Lailatul Qadar kos kumaha kiai asal ngagebrai Lailatul Qadar. Ngagebrai caang Lailatul Qadar. Di puri ge aya teh si emba ngagebrai. Pingping putih eta Lailatul Qadar keneh tah. Dadana ge putih di sarua. Eta Lailatul Qadar. Jahanam da mah budak. Lain Lailatul Qadar bae. Urang carita Lailatul Qadar tinggal kabita geserkeun hate urang karesep kana dunia minimal kurangan, karesep gaul jeung nu teu paruguh kurangan. Di bulan Ramadan urang bener-bener mensucikan diri sebab Rajab syahrullah, Syaban syahri jeung Kangjeng Nabi bulan gaul, Ramadan syahru ummati. Entak jam urang persilahkeun mulaian ti kuari. Oh, ieu mah sakadar 2 minggu deui urang siap-siap. Hawana bang saya hawa Ramadan geus aya hawa Ramadan. Emang ngunaon geus kaambeuh hawa deuk pilpres soalna di Ramadan teh geus kaambeuh jasa wae. Tah urang siapkeun sambut bulan Ramadan ke minggu hareup. Insyaallah urang bahas tentang syarat rukun jeung keutamaan bulan suci Ramadan. Abeh urang puasana mantep sesuai jeung aturan nu nitah puasa. Lantaran puasa teh aya anu gede ganjaranana puasa di luar Ramadan, aya nu leutik aya nu teu diganjar. Puasa sia kurang dia puasa ieu. Aing muasaan si Sarwiti sial jasa. Kurang lagi di puasaan. Bohongan gua aing ditanya nya teu nembalan. Tanya deui nyilu ka nyana ngomong ngajebris. Tanya deui ku sia, geus 3 kali diciduhan aing. Oh bener tah kudu puasaan tah kudu kitu batuk. Nah, ieu muasaan Sarwiti ya barang bau di puasaan belum teh budak. Nah eta kos kitu teu beunang gajaran puasaan hawa nafsu. Dosa malah. Nyieun leng-leng batur. Nomor kedua puasa, ieu mah puasa dengan sakadar awak supaya hararampang we daripada diet lah mendingan ieu dipuasa. Eta teh nyiit awak supaya ngareunaheun awak. Atuh biasa bae eta mah teu beunang ganjaran puasa kos kitu. Lamun aya panitah puasa teh tah ti Allah melalui Kangjeng Rasul kakarak ganjaran aya parentah, eueuh parentah ulah. Mun aya parentah laksanakeun. Jadi awak urang teh diparentah ku Allah melalui Kangjeng Rasul kakarak istimewa ka puasa. Jadi lamun kahayang urang mah puasa teh nafsu ngaranna hawa nafsu. Aing mah puasa bae ieu mah tidak kusa teu tidak kusa kusaha ieu ditanan teu kusa hayang sorangan bae. Berarti kahayang sorangan. Ji cek Allah. Aing pan pangeran, pan puasa meureun ka aing. Aju sia eta sosoranganan. Atuh pan aing nu deuk ngaganjarna ge. Aing nitah henteu naon teu ka sia. Aju sia puasa bae. Ya neraka sia. Teu beunang sambarangan puasa ge kudu aya parentah. Kudu aya parentah ta puasa. Mantak aya hiji waliullah beuki dahar jasa. Ieu mah dahar bae wali. Nya teu ganyahoan pajar lain wali. Jelema isuk-isuk wuduk 2 piring, beurang saeutik dahar 2 piring, tes dohor ke dahar deui, meme asar dahar deui, tas asar dahar, beak ku dahar teh. Kan biasana wali mah zikir bae, ieu mah beak ku dahar. Malah dek ngaji ge nimbel blong budak. Dek ngaji ge nimbel, sabaraha kebel na ngaji sih tetep nimbel bae. Persiapan cek nya ieu. Aya nu ieu puasa bae, nu saurang mah puasa bae. Puasa salat, puasa salat, puasa. Ah, lantaran ieu kiai nu dahar bae kiai, nu puasa bae kiai. Ayolah jelema nu geus diwalikeun, rame na baheula. Laporan nanya, "Mama, kula ai kiai anu mah dahar bae tapi muridna loba ngaji biasa, kiai anu mah puasa bae sarua, muridna loba." Gula mah dek nanyakeun teh istimewaan nu mana tah nu dahar bae teu puasa-puasa nya mah jeung ngalarang ka murid ge ulah puasa. Murid ge neuheun lalintuh murid sia teh mah. Ulah puasa, ulah puasa. Ai ieu mah puasa malah muridna lain nya mah teu loba omong, muridna mah ngomong itu mah ibadah sih cenah dahar bae, ai nya mah henteu. Kiaina biasa bae. Nya mah nanya tah luhuran mana tah ieu na martabat. Oh luhuran udah bae. Udah bae. Balik nyanda ka ieu mah. Can pati percaya. Ah. Panyanya. Asana jadi unggal kitab kehebatan nu puasa. Tapi itu hebatan nu dahar bae. Saya sebulan nanya deui ka kiai nu hebat, nu dianggap istimewa ka kiai eta. Batur mah nanya masalahnya, mas jana mah nanya eta deui. Kiai, aya hiji kiai di anu kiai anu nu dahar bae, jeung kiai anu oh nu puasa bae, deuk nantu. Nanya teh kula mendek nanya luhuran mana pangkatna antara nu dahar bae jeung itu kabeh ge hararebat ngajina baragus muridna bagus. Ngan eta doang tah itu mah dahar bae teu puasa maksudna. Ke ka jero heula. Jero heula doa ka Allah oh barang kaluar deui teh luhuran nu dahar bae. Uyang aing mah bingung sakira teh. Luhuran nu dahar. Kakarak dua aing katilu aing nanya. Urang sabulan deui nanya deui ka kiai hebat di lain tempat. Nanya deui sarua jeung tadi tah. Begitu aja luhuran nu dahar bae tah luhuran nu puasa. Kecek jadi jawabanana mama tadarru heula ka Gusti. Apoe dua poe katilu poe aya jawaban. Luhuran nu dahar bae. Cipan bisa kitu ja. Pancen dahar mah mawat na mawat hayang nginum mun gede dahar loba nginum mun loba nginum beureum bae pada tuh bisa luhur teu puyeng enggak nya hei ini luhur ieu ge luhur ngan dibandingkeun jeung nu dahar bae luhuran nu dahar bae nya mah deuk nanyakeun ge di mana selipna ulah aju ngabandingkeun ka sia berarti aing ge dahar bae luhur lain kitu eta sia pangkat ieu mah atuh mah bangsa ngarang-ngaran orek koros kabeh ieu mah atuh. Ieu mah batur, ieu ibadah, ieu ibadah kan ieu mah tilok puasa, ieu mah puasa. Tah luhuran nu henteu puasa. Selipna di mana ieu pengetahuan. pengetahuan urang. Ulah haju ngabandingkeun aing ge berarti luhur, aing ge dahar bae. Heuh. Sia masuk ka sorangan pugu, ngan nilaina ku sorangan. Geus ieu nilai mah kabeh ge koros kabeh. Doh, jodoh kiai sok-sok, kiai ge orekos, aing bapana orek koros. Urang rombongan orek koros kabeh anu urang. Selipna di mana ieu? Tuh, nanya lah nyana ka hiji jelema anu luhur ahli suluk. Senggeusna kiai anu ngajawab luhuran ieu, abdi nanya ka nu kadua luhuran ieu kene, nanya ka tilu terakhir tetep luhuran nu dahar we. Belah mana selipna sih mama? Henteu ngagorengkeun ngan abdi mah hayangnya selipna. Oh, budak hayangnya ho selipna saeutik. Mana? Ari anu ieu ibadah kiai nu teu dahar nyana mah sesuai jeung aturan Allah, teu mengada-ada. Nyana mah daharna ge lain hayoh bae ieu, ketika lapar dahar, teu lapar mah tilo. Aya teh mapan terus bae. Patuh kuari ge persiapan jang dahar ge geus disiapkeun deui. Iban teh nyana mah asal lapar dahar, dahaga dahar, aing teu lapar mah henteu. Jadi sesuai jeung kaayaan, mana nu dibutuhkan dahar, mana nu dibutuhkan nginum, nginum. Mun ngantuk kajen teuing keur ngaji hees bae. Loba tah mah kiai nu kitu mah. Hampir kabeh di dieu saparo kitu tah mah. Eta wali eta nu kos kitu sih kan. Besi aya di dieu digigirin urang mah hees bae. Nah, ieu wali ye, walingi ye. Belum walingi mah. Tah ieu ieu. Tah, ieu dahar teh lain sadahar-dahar aja mah. Hiji di mana butuh dahar. Dua, niatan jang kuat ibadah, salat, maca Quran, zikir. Nah ieu sesuai jeung parentah nya nama. Ari ieu nu puasa bae lain teh hebat, ngan aya pemaksaan diri nyana teh, pemaksaan diri jadi sorangan tanpa diparentah ku Allah, ngan tadarru ka Allah melalui sorangan. Luhur-luhur nama ngan dibandingkeun jeung perintah Allah nu langsung, luhuran keneh nu melalui perintah. Sebab ieu mah teu mengada-ada nu dahar mah. Ieu lapar dahar, emang dititah kulu wasrabu. Ieu kitu. Ari ieu mah sanajan lapar ditahan, ah ku aing ditahan. Aya pemaksaan diri. Jadi berarti aya rada takabur, aing mah puasa bae kajen ku bisa deket jeung Allah tekan ku puasa. Padahal mah teu kudu ku puasa deket jeung Allah mah, ku sesuai jeung parentah Allah. Deket jeung Allah tah ieu bisa nya nama ieu nu dahar bae mah. Hiji dibutuhkeun dahar niat dan ibadah. Ari nu ieu mah aya pemaksaan diri. Bahkan lamun puasana saeutik deui mah ieu cek eta nu suluk teh salik. Saeutik deui mah si ieu lamun boga rasa bahwa ieu teh nyana puasa teh boga kekuatan nang dirina atuh bisa-bisa teh diganjar ku Gusti Allah. Selip saeutik bae silakan cilaka nu mantak nu puasa bae can puguh hebat lantaran niat di deuleu jeung perjalananna kumaha. Nu dahar bae ge can puguh, komo nu dahar bae mah selip loba jasa tuh ieu mah, loba jasa selip lah tuh ieu mah. Horenganna ngagunakeun batin kabeh nya. Jadi urang deuk dahar bae nginum asal batin urang ka Allah, puasa bae ai batin teu ka Allah mah ku hawa nafsu cilaka. Nah, ari puasa Ramadan mah instruksi Allah, instruksi Allah tah puasa sia tinggal ridhokeun we hate urang kuncina mah. Gusti abdi datang ke bulan Ramadan haju ku Gusti dititah puasa, abdi ridho jasa dititah puasa ku Gusti. Andai kata abdi dibere kuat beridho jasa, andai kata abdi dibere kuat cuman bari lapar ridho abdi mah, laparna jeung dahagana abdi mah ridho kumaha Gusti bae geus. Tah eta tah nu hebat mah tah urang ngalaksanakeun parentah Allah di bulan suci Ramadan, ridho ngalaksanakeun parentah teu ngarasula. Panaya kieu ye, aduh ya aing lapar jasa ieu teu genah hirup ya aing. Sebenarnya mah aing aduh ya parentah mah parentah bae tapi aing lapar ye. Aing mun bisa demo mah ka Allah demo ye tah budak sakumaha deuk ka DPR demo. Demo tak ulah kos kitu ulah ngarasula ridho. Nu nyieun urang Allah, nu nitah puasa Allah, nu ngalaparkeun Allah, nu ngadahagakeun Allah. Eueuh jelema urang ka kamar nginum eueuh nu nyeuleu. Kumaha tenang Allah ta lain jahanam sama tuh. Aya pandinya jawara di luar mah puasa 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 asup ka jero kamar. Nginumnya da di jero kamar laun neuleuh ieu. Ulah datang ka kos kitu kos budak angon, ngangon ngangon orenganan ngadapok bae di bujur kebo. Pangangon eta. Tah ieu nya jadi urang ridokeun ridho abdi dititah abdi didamel ku Gusti sakieu ridho. Abdi dibere sehat ku Gusti ridho, dititah puasa Ramadan abdi ridho, dilaparkeun ku Gusti ridho ku lapar, didahagakeun ku Gusti abdi ridho ku dahagaan. Tah boga ridho bae ge geus luhur urang. Ridhokeun sagala rupa kajadian di bulan Ramadan, intina puasa urang supaya mantap jasa mundel. Ieu nu geus kolot mah kudu dirapihan. Tahnya jadi sambutlah Ramadan.